ngecek kebon, kebon bonsai. Tuh, iya aya juragan keur kokorehan. Naon deui eta teh? Murbei. Murbei di hasil kokoreh dieu nya. Iya tuh euy fosil mang. Mang aya nu minat yang jauh mendekat, yang dekat merapat tinggal mang. Fosil. 100.000. Asli eta teh. 100.000 wae. Mun hoream tuh. Ieu ngacek kebon sancang. Nah. Kirang langkung ieu teh tanah 400 Mang Dani. 400 tangkal nu atos jaranten. 400 tangkal. Nah. Sancang hungkul saudara. Ieu naon ieu teh? Ileng-ileng. Ileng-ileng. 100.000. 100.000 free ongkir. Geus ah. Ngecek kebon, kebon bonsai. Tuh, iya aya juragan keur kokorehan. Naon deui eta teh? Murbei. Murbei di hasil kokoreh dieu nya. Iya tuh euy fosil mang. Mang aya nu minat yang jauh mendekat, yang dekat merapat tinggal mang. Fosil. 100.000. Asli eta teh. 100.000 wae. Mun hoream tuh. Ieu ngacek kebon sancang. Nah. Kirang langkung ieu teh tanah 400 Mang Dani. 400 tangkal nu atos jaranten. 400 tangkal. Nah. Sancang hungkul saudara. Ieu naon ieu teh? Ileng-ileng. Ileng-ileng. 100.000. 100.000 free ongkir. Geus ah.